Aa culagetkeun a. Dah gitu. Cepang kuduan ku Neng. Keh lah. Cepang kuduan ku Neng lilinna. Di payun hidup aya lilin anu hurung, aya lilin boga sifat bisa nyaangan ka batur tapi awak soranganna sok leeh. Sangkan seuneu pareum ditiup kuduaan babarengan, hitungan katilu ditiup hiji, dua, tilu tiup. Sakedap mohon punten Bapak supir Bapak Deni anu di batok bos batok besi mohon mobilna supaya sing ngapengkerkeun pangeta mohon Pak nya sakali deui ka Pak Deni supir anu di batok besi patok patok besi pacok nya mobilna supaya sing ngapengkerkeun terlebih dipundurkeun mohon dipundurkeun kumargi tah ngahalangan bade kaluar tos a cepeng cepeng lilinna. Neng nyepeng kendi. Nyepeng kendi. Nah, aa lilin sedikit putadi lebetkan karena kendi. Lebetkan. Ujung nan waya siritan. Tak, kedua panangan. Tong dilepaskan tapi. Dilepas ke? Sup, asupkan. Sup. Eh, tong dilepaskan. Ulah dilepas, jangan dilepas, jangan dilepas. Masukin. Asup semuanya. Masukin, masukin. Le. Masukin. Cabut lagi. Cabut lagi. Lep. Lep lagi. Lep, tahan. Up. Neng, bila mana karawas anu lebet bujurna tong cicing wae digoyangkeun digedogkeun bujur kendina goyangkeun goyang pantat kendinya digetokin getokin digetokin getokin getokin aduh ayo cabut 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 tong digelumkeun wae sok potongkeun kuduaan potongkeun lilinna potongin dipotongin dipatahin dipinggesin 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 nah eta ayo siap potong ayo manganing ayo ayo tarik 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 ayo ayo, ayo. Oh, buang ke belakang yuk, ke depan buang, buang, buang cul. Buang, buang cul. Cul. Udah jangan lihat, jangan lihat. Jangan, jangan dilihat. Jangan udah. Tunggu. Buang, buang, aja, buang, buang cul. Tah, gitu. Tah. Neng. Neng jongkok neng depan si Aa. Abah. Woi, si Neng jongkok ayeuna. Heeh. Engke wengi. Nonggeng sih kana. Jongkok. Ayo. Jongkok gede wae. Heeh. Aa, mundur dikit, A. Mundur. Kaki kanan ke depan. Kaki tangan ke depan. Neng buka sepatunya si Aa nih. Neng buka sepatu si Aa, lemparin ke si Abah. Hei, jangan atuh. Heeh, simpan di pinggir, Neng. Balik di tutah. Amparan nih, amparan. Okay. Telor telornya di sim. Terus diturubin. Ayeuna ngamparkeun endog. Kepeting ngamparkeun katel. Iya, iya loh. Tok, ya. Jangan dulu diinjek, Kak. Tempel aja, tempel. Tempel aja. Telornya tempel. Abah. Euy. Celana si A-nya digulung. Oh, celananya digulung sedikit. Gulung dulu, Neng. Gulung dulu. Nah, aduh, gitu. Abah, biar tidak mancabur. Abah. Oi. Si Neng senyum. Penaon? Lihat bulu bitis. Atan ku naon bulu bitis? Eta mikot lobang itu nabah. Omong di terminal. Omong di terminal, nah. Gitu. Karek di jalan Pasampangan. Si A oge senyum ningali tarang si Neng, Bah. Lega, terang. Lega. Tarang naon cenah? Tarang si Neng lega. Lamun tarangna lega. Cing cirining lega sawahna. Nah, sugih. Anu di kidul. Geus kadek sabau. Ah, nu di tengah bah. Meledak. Endog ticak lalawungan hitungan katilu. Penting bau. Lah tarik teuring, teu penting peupeus. Siap. Bucat. Hiji. Bucat teh lakal-lakal. Tadi endog naon? Peupeus. Peupeus mah piring. Ai endog. Gelas piring. Gelas piring. Gelas peupeus. Gelas peupeus. Endog? Endog mah bucat. Endog bucat. Siap. Hitungan katilu, endog tincak lalaunan, nu penting bucat. Siap. Pepes. Hiji, dua, tidur yuk. Ah. Nah, tos lagi serot neng dikumbah neng diwasuh. Diwasuh. Dicuci tangan kaki siaanya. Sok cara repel kan ada. Nantinya angguratel. Angguratel. Tangkut angguratel. Tos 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 yang segitu. Abah. Oi. Ayeuna kunaon eta lapna? Dilapna ku tisu. Engke mah ulah ku tisu bah. Engke mah penting ulah ku tisu neng. Wayahna lamun ku tisu kena rapet. Nantinya. Kumaon am. Sok tos dilap neng di sarangkaan deui neng di sapatuan deui ulah dileger neng jangan dibiarin jangan dibiarin dilaleuran takut ulat tah kitu sok turunkeun deui calanana lancinganana canala canalana calanana calanana aa jongkok payun si aa si neng jongkok tah apal pinggang si neng mana pegang pinggangnya si neng dua tangan pinggangnya Neng ke pundak si Aa. Ulah kanu beuheung Neng. Ih eta kalau dicek. Hitungan katilu angkat pinggang si Neng tatihkeun. Hiji, satu, dua, tilu. Tiga. Jung angkat. Ayo berdiri angkat. Ayo. Ayo. Wah tenagaan. Tenagaan. Hop hop hop. Tong wakalupas. Tong wakalupas.
jangan dulu lepas. Jangan dulu lepas. Ini bonus pertama ini seorang bonus istri terhadap suaminya. Iya. AA, hitungan katilu kecup kening si Neng. Siap kamera video shooting abadikan. Hitungan katilu kecup kening si Neng. Hiji, dua, tilu, tahan, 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 tahan. Sok, terempokin weh, terempokin. Semoga kaira masuk, tinglila. Makanya yang video shootingnya anu jomblo kan ya. Ya sok, nah. AA pegang bujur kendi. Oh nye, oke. Okay. Neng kanu huluna dua penangan neng bebeuskeun kending anu hati bebeuskeun masalah jangan pindah ka mangsa narimbitan nu tadi na bujangan jeung parawan ayeuna mah geus ngarumah tangga bebeuskeun kending urang make hitungan hiji ka luhur pegang dua ka handap tilu digoyangkeun tilu goyangkeun tah ka opat bebeuskeun barangkeun ka ditu abah euy heula goyangna heula goyangna heula anu kompak bae oh, anu bareng kakeca katahuna anu bareng hiji kaluhur, dua kahandap, kahanda. Tilu digoyangkeun, yo kompak, kompak, ayo goyang, sampai ulah sampai jeg-jereg, nah, yang lemas, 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 Neng, serang si anak calik sok. Pepes bah? Pepes, oi. Bulunya pepes deh. Ancur. Ancur, kabe. Beakan ya merenang. Kok mamun ke si dahar budak teh? Acak-acak dahar dari tanagana. Oh, prosesi ngalangkah. Nyak.